Insun Medan, Insun Madangan. Sunda janti diri kukudu dipupus di jasa marga raharaja takwa surti tapakeun kalana tindak tegaskeun kalana paneuleu seukeutkeun letah kaula dina ucap bener tegerkeun hate kaula dina lebah-lebah wayah. Asyhadu sahadat Sunda, sahadat pamuka alam buyut lembur mangun sari esina manusia pasti. Dikudungan ranca maya diudahan pangrasa, hirup kukawasa, hurip kukawasa. Puhu ratu congowali nya ingsun sewuputu sasaka sakawayana. Satunggal wali kuncung putih nurullah kudrat pasti ya Rasulullah. Ashadu sahadat Sumedang dang yang kalawangi keti mangsa nuti hedla lain tandang teratan ding dengan tangtung sorangan. Wassalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Hurim Sumedang waras walayu waras walunya katanya kata salam Sumedang Simpuring 2012 musung salam Sumedang supados janten doa kangge urang sadaya. Mangga ulangi, hurip Sumedang waras walia.